Ya. Naon? Ah, buka puasa teh engke mah atuh hayang aya bonteng, kacang, sayuran gitu. Teteh, si Obi mun hayang kuat mah geura kudu minang olahraga, nginum ieu jamu ah. Lain karunya nya loyo. Eh, ah, minum jamu meh kuat. Ieu nog bodas ini anu nog nog hayam kampung. Heeh. Ah, karunya anjir dunungan wae ah. Lemot tuh. Pancing celina aing ieu. Teh. Karunya si anya sakedeung urangnya. Ya. Ah, selang gelo ya. Ya. Tuh atong make nu kieu da teu naon. Dangukeun Kan ya heula. Abi mah ngabejaan si ama jual make nu kieu sok Dangukeun heula. dendaman gitu. Dangukeun, dangukeun. Teh ajeng tuangna sama yang sayuran, yang kacang, yang bonteng, tomat, karitu. Bukan teh si A loyo. Iya, iya. Tuh, kamu loyo aja nah. Loyo we loyo mah udah gua loyo meureun.